mitra sadaya, wilujeng ngadangukeun di dongeng enteng judulna Tarung di Galunggung karya Bapak Tatang KS. Mang Jaya minangka juru dongeng ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan ieu dongeng aya mangfaatna khusus pikeun diri Mang Jaya umumna kanggo para kaum dangu. Mangga nyangakeun wilujeng ngadangu. Jengkin dongeng na lah. Upami teu lepat mah hari itu Roni nuju diserang ku Kidarja nya para wargi mangga urang teraskeun. Gilek Roni ngagilekeun badana miceun serangan ti pihak lawan. Rengkog jeleng Darja ngajaul bari dampal suku digunakeun rek ngajejek tak-tak Roni. Tapi weleh, serangan ti Darja geus kaopat kalina can bisa ngahasilkeun. Jurelat Roni ngajelat kabeulah kencak lantaran mireungeuh peureup lawan nyewuk rek ngagempur sirah. Gilek, gilek. Manehna ngagilek seak waktu ieu Roni kakarang ngayakeun perlawanan bari peureup buleud rek ngagempur beungeut pihak lawan ngan hanyakal. Serangan ti Roni teu hasil lantaran pihak lawan anu katelah Ki Darja teh lain lawanin atah-atah. Beunang kasebutkeun rada kapatri ku pangarti, kasipuh ku pangaweruh. Kajaga kupanga bisa nu hartina basarek dikempur beungeut teh ngan sakicep ngaleulepkeun sirahna bari ngalebat kabeulah katuhun Roni. Bagi jiran Buaya Darat sia, pokna teu para wanita Darja dipala Roni tambah nafsu. Awas, obah. Jeleng Roni cukup rancingis luncat ka kenca. Luncat ka katuhu lantaran waktu silih kempur jeung pihak lawan bari waktu ieu Darja ngagunakeun bedog nyuruntul ti beulah kenca nu maksudna rek niir ka kemplong bari terus bedog ngubang sirahun Roni. Siuk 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 lep jeleng lep jeleng jeleng siuk siuk jorela jeleng jeleng jeleng. Eta mah para wargi tinggal wakna antara dua jelema nu keur tarung da eta mah ku gerakan-gerakanana kilat. Hampir teka tinggaliku gerakan mata bakatku luhung-luhungna elmu ieu dua jelema. Darja nyuduk-nyudukeun congo bedog ngincer beuteung jeung ti Kororoni tapi dikersakeun Roni teu eleh cincing legot ka ditu legot ka dieu jeung ngajaul mapakan sirah pihak lawan. Kitu deui pikeun Darja ge teu eleh rikat teu kapalingan rinat. Gerak dua lawan meh sabanding cacakan pikeun Roni seumur nage tacan ngalaman diajar kana gerak bela diri. Tapi ku waktu ieu manehna bisa ngajalankeun bela diri tina ulin buhun. Padahal tileuleutik nepi ka ayeuna salila nyiruruk di ajengan Daromi can pernah katingali diajar kana ulin jurus ulin buhun. Nu hartina mah Roni can kapatri ku pangarti can kasipuh ku pangaweruh. Ari lain ngalap kana elmu pikeun pibekeleun ninggalkeun alam dunya mah. Harita para mitra, dua lawan lain heureuy lain lalawara keuneun ngadu jajaten, silih serang silih banting cohagna sered sineredan nepi ka taneuh ledug siga tapak kuyang munding. Badan raraget balas dikararait kana rungga jeung geus teu dirasa. Dipake nepake rarajet teu ditolih da puguh nu dipikirkeun iwal silih bela dirina masing-masing. Seak bedog Darja nyasar ti handap maksudna rek mah pral bitis Roni. Jeng Roni luncat menisiga nu rek hibar ka awang-awang dumeh bedog nu dipake andalan ku pihak lawan nyeak rek mah pral bitis. Celek Roni napak deui kana taneuh kurilap bedog ngolebat datang ti beulah kenca maksudna Darja rek mapas tak-tak. Rengkog gileng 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 hiuk lep sirah Darja ngalelep lantaran meh-mehan beunang ku gempuran peueup Roni. Jat Darja nyudukeun congo bedog ngao-ngao kaopat kalina kibarengan ku ngaluarkeun sora mata kerentag kana hate. Tapi weleh teu bisa hasil dan nyakitu Roni teu weleh rancing sidik pisan congo bedog geus manco palabah beuteung ngagentak ngalegot. Tapi ku waktu ieu mah dikersakeun Roni ka beunangan, waktu Darja nyudukeun congo bedogna teu hasil teh peureup anu kenca bisa ngagempur pisan kana dada Roni
anu temahna daek teu daek Roni ngajuralit sedang di tukang geus teu aya hahalang temahna badan Roni ngoleang ka tukang rag-rag kalebak anu sakitu gurawesna. Tulung, cenah kadenge sora Roni nyebutkeun tulung, samalah make nyebutkeun Allahu Akbar sagala rupa nepi kalesna teu kadenge naon-naon. Nugis gede kayakinan pikin derja pasti Roni kana ajalna kadangkala sirahna pejat dingang kena batu anu sakitu gurawesna. Modar si setan, dasar manusia tegabrek dosa teh. Kamun manusia gabrek dosa moal burung nampak panagihan sia. Top, lebok sia, juri pasir nini. Jadi pasir nini, berwali. Hah. Aima sia moa alang kumapa alang. Kagok capek sirek mapaikin pebedua dan jadi adi sugan parang amprok di jalan Pasampangan. Daing malamun sik pebedua nu jadi adi parang kapangi. Wasa sarek diwarah sekalian setengah kejar. Tuman ngawirangkin kanu jadi kolot jeung ngadu di lalancuk. Jika jelma teu diwarah maka daik dibawa kulalaki bedul eta. Cek gerenengna darja amakeun. Makanan yang ngehegak kesang merolok saawak-awak. Sup bedog diasupkin kana sarangkana. Nuteng alobakin catur jeng teloba ceceda. Harita keneh terus kebat lumampah. Numaksudna tetep rek neneangan adina katelah Wiwi. Wiwi nuges jadi gede sangkaan diiwat atawa disumputkin ku Roni. Sedeng nuboga dosa namah duka teing saha lantaran bener-bener Roni teboga ngelakukin sarupa nu diceritakin kudar jatea. Para mitra, kebat lumampahna darja anu teu ngareret deui ka sisi kagigir. Sedang kaayaan Roni ku waktu eta duka teuing kumaha pernasibanana, lantaran teu bisa kaguar teu bisa katangenkeun nganceuk pangira darja mah geus moal salah deui kana ajalna lantaran jungkran nulai lumayan jerona jeung gurawesna katamah bala dipantes rek dipake ngon orai atanapi panonoban sayang bagong oge. Kocapkeun para mitra. Batara Surya tibulah kulon geus rek tunggang gunung Ciciren geus deukeut ka wancina magrib. Angin ngagelebug neumag kana tatangkalan nu aya di sakuriling patempatan. Tongeret patemalan matak nimulkeun rasa kakelar. Manuk gagak tingkalayang rek ngampih kana tempatna. Korosak tibulah wetan dina palebah nu suni. Kadenge sora nu kokorosakan. Geus moal jauh deui tina sangkaan lamun aya jalma anu ngadengieun mah kana pasti disangkana bagong atawa sato aya di leuweung tapi panyangka kana sato kitu teh nyalahan nu puceung hiji nini nu pi umureunana kurang leuwih kana 60 taun mah ngadon ngabengkot ngaganong pisuluheun kirinyuh barang anyog kana datar reg nini teh ngaraneg. Panon dua nanararat reret kakenca jeng kakatuhu. Ret kaluhu ret kahanap sigana moa tira rancung daun celi lantaran sidik kadengi. Sora jelma gegerungan di lebak. Astagfirullahaladzim. Dedengihan sora tenu gegerungan tate. Nah sora manusia gitu atau ada demit nurut ganggu kadiri aing. Jin setan siluman silemin. Kulahiri dengki siulah ganggu kanu satunggal makhluk mangeran. Juri nyingkir setan nyingkah. Genderwo ulah newo-newo. Kami manin cakad iso den lain rek ngaganggu ka andika. Tapi sakadar milu ngalasulu we jeng milu ngaliwat. Guru Agung Paraji Sakti. Pangeran anu kawasa. Panginglarkeun. Hahalang kula. Punah ku Raja Pamunah. Rasa sia rasa aing. Tekad sia tekad aing. Lar kasinglar ku rasa panjinglar. Katutup ka gulung. Ku gunung galunggung. Kahapit ku pasir dampit. Sampurasun kularek mulang. Cik etan ini ngadon ngalisankin pangraja. Lumeh ngadenge soranu gegerungan. Tapi sanajan ngaluarkin pangraja ge masih tetep kadenge ari soranu gegerungan mah. Atuh pok nini nyarita deui sorangan. Malah ku waktu ieu make jeung mencrong kalebak datangna sora gegerungan. Ih, nah bet anger wae kadenge soranu gegerungan teh. Nah bener kitu manusia. Da biasana lamun da demit mah dibere pangrajah kitu teh sok gancang nyingkah jeung ileus. Tapi nah ayeuna bet ongkoh-ongkoh we nya. Sugan jelema ieu mah kitu.
Cik hayang nyaho aku aing rek disusun kalebak. Bismillahirrahmanirrahim. Cik eta nini-nini gede hate. Sabada ngecageun aisan suluh kukurubutan kalebak. Kukituna mah kacida ludeungeunana cacakan kasebut jiwa awewe tur geus kolot diwuwuh eueuh batur pisan. Barang tepi kalebak para mitra. Gebeg teh nini-nini reuas dumeh katingali aya jalma nyangkorah dina sisi walungan. Hanapun tangkal kawung sirahna baloboran ku getih badan raraget. Ya Allah, Gusti Nu Maha Agung. Geuning manusa nu cilaka teh ieu teh. Beuh, nah saha jeung urang mana ieu teh? Ujang. Ujang ieu, jalu kasep. Kunaon ieu? Tanya nini-nini. Taya karempan ngagebig-gebig badan Roni. Aya kaya kieu mah kapaksa kudu balik heula ka imah ngabejaan si Aki. Sugan we kaduga digotong kuduaan. Pok eta nini-nini boga niat rek melaan Roni anu harita keur nyandangan lara. Teu loba barebedan harita keneh nini-nini hanjat deui ka girang. Regeyeng ngaisuluh sarta ngiciprit balik ka imah leumpang ngagancangna keresok sanajan bari bongkok. Sadatang-datang kaburuan imah, gero nyalukan salakina menitu sirik nagegerewekan. Aki, mau si ulah ngadalu kuai barang dawe, si erun hula sakedeng. Cek nini-nini bari guprak ngecagun aisan suluh dina golodog. Hai, kunaon sia si Rasti, maron cecerewetan sia kawas. Tuh, kuyahan sia, kawas tei, eling we dulu. Lampahan teh menimatak ngahari wangkeun batu hurus ya. Cik salakina gancang ngorejat si ganu reuwas. Lain kawas teu eling deuleuh si Aki, bengkung. Ih, yeuh, hayu urang kagirang sakeudeung. Weurikna naon barihna ge geus kulit make ngajak kagirang sagala sia. Itu sia deuleuh Aki tulungan di ditu aya jelema gegerungan. Dina wahangan sirahna baloboran ku getih. Kawasna mah tiga berus. Atau aya nu ngarogahala ku mangkeluk jahat. Gancang ge tulungan watir. Cek Nini Rasti ngagegejeg salakina nu teu bisa nolak deui harita keneh guragilu arinit ngajug-jug ka tempatna Roni Cilaka. Mitra sadaya, teka caturkeun lila jeung henteuna di perjalanan. Aye bakat ku dikeureuyeuh mah ceuk paripaosna anggang teu burung datang jauh teu urung cunduk. Kitu ceuk ujaring carita. Atuh Nini Rasti jeung salakina geus terpi kana dijugjug. Barang srog katela tetela Roni masih keneh nyangkorah bari gegerungan. Wah, amuing amuing heueuh we sia nini. Kumaha mangkuhna deuleuh da kami mah bororah kaduga sasat badan kami geus sakirang kebongna deuleuh. Cik salakina ngarasa wegah manguroni. Narisi Aki kawas nu teu gableg pangabaruh geus sia. Nageus teu mental meunang guguru sakitu likur taun teh. Nageus laas ngalapang bisa ti jenatna uyut rubai. Kuci kadinya kaluarkeun pangabaruh teh atuh. Ulah dikemung we, pake nulung kanu butuh. Da moal anakan bari nage deuleuh. Kapan cek si Aki gebog ilmu teu diamalkeun teh hukumna teh matak dosa sia. Pan tadi ge ilmu pikeun nulung pangabisa pikeun nalang nyatana nulung kanu ripuh nalang kanu susah nganteur kanu keueung nungtun kanu teu awas. Ulah nulung kanu jegud sia nalang kanu beunghar malah sabalikna nu jegud atawa nu beunghar ya amalna kanu malarat samule urang kuduna mah. Jeung ulah nincak kana babasan ari gunung haban ditugurugan tamah luhur ari nu legok kabon di karowot. Cik Nini Rasti rada gegelendeng kasalakina. Wah, si lenyed sia. Ari geus ngeceplek teh baku naker sia meni nyengklek-nyengklek naker dulu. Heudanya atuh. Rek iraha deui gableg ilmu diamalkeun teh. Geus nyangira ngaler mah eubeuh hiji jalma nu bisa ngamalkeun ilmu na dulu. Ke atuh sugan jeung sugan pangabisa kami nerap keneh. Bari dikeresakeun ku nu kawasa. Cikiseu saeutik. Cik salakina Nini Rasti. Rupanon dipereumkeun kereyem bibirna gegeryeman taksiran keur mapatkeun jampe pamake atawa keur ngalap elmuna.
Dasar parantos kitu carita, nah, para mitra. Parantos kitu kuduna dibarengan ku pangersana Gusti Nu Maha Suci. Ari cacap ilmu panemu nu dikaluarkeun tina batin salakina nini rasti ujug-ujug kulisik roning ulisik sarta kontan. Panonduanana beunta neuteup ka salakina nini rasti. Oh Agus, kumaha eling salira teh? Tanya salakina nini rasti. Temut aki, dupi aki saha? Tanya Roni sorana tatag. Gampang aki ngajawab atawa nerangkeun wangaran aki. Ngan sakali deui aki rek dumanya ka si Agus, bener-bener geus eling. Laras aki tos emut. Oh cik aki hayang ngerengekeun ieu. Hiji tanda ti si Agus nu eling, coba ngucapkeun istighfar. Aya panitah kitu pikeun Roni teu ragu-ragu deui gancang ngucapkeun sahadat. Samalah diteruskeun ngucapkeun salawat meunang tilu kali balikan. Oh syukur si Agus geus eling. Taina kali kumaha kira-kira na kaduga, kira-kira na lamun leumpang. Duka tuki bade nyobi-nyobi we mana. Manawi kiat. Oh cik atuh kadinya selangku mane rasti geura kaluarkeun jampe gempor teh. Sugan we diparengkeun si Agus bisa leumpang. Dari panggul malain panggulan diri kami dulu. Oh, cing atuh Agus, nini rek ngabantu, sugan terap kene. Cik nini rasti pada-pada ngaluarkeun elmuna, anu dadak sakala harita kene Roni bisa nangtung, samalah bisa ngalengkah sagala. Atuh geus kitu mah teu ngalobakeun wangkongan naon-naon. Da puguh ngingetkeun waktu geus burit, gancangna carita Roni dibawa balik ku nini rasti. Jeung ku salakina. Dina wanci isa kaayaan eta patempatan anu singkur meni sepi. Comrek teu kadenge jalma anu batuk-batuk acan da puguh aya ge imah hiji bedua bari araranga. Ukur nu kadenge di eta tempat sora ciang-ciang jeung lonok pating sekeureuleung. Kalan-kalan kadenge sora anjing jegag-jegug ditumu ku sora babaungna hawar-hawar. Dang daunan tingkorosak tingkeresek padu katebaku angin peuting. Cicir ngirilik pipirin hawu gaang-reang dina balumbang. Puguh bae lamun haben didenge-denge mah matak nimulkeun rasa keung. Sumingki nying hareupan peuting. Kadangkala ngarasa hariwang tinggis kaanjangan ku eueuh-eueuh nu ngadon rek hajat. Geus moal henteu keur nu araya di masing-masing imahna mah geus tali berasare. Tapi pikeun-pikeun nini rasti mah para mitra. Jauh kana sare samalah harita teh keur ngupreuk we di dapur nying hareupan hawu anu seuneuna ngabela-bela. Sedeng salakina nini rasti keur upreuk ngawangkong jeung Roni, babakuna Roni keur ngadadarkeun tina jalan-jalanna indit ti tempat anu dianjerkan. Tekung silila torojo nini rasti ti dapur ka tengah imah, bari nanggeuli piring seng dua siki dieusi ku sangu beunyeur ngebul keneh para mitra. Agus, entong di poyok, tong di geugeuy keunya. Lain di sini nih, nguretkeun ka daharan nungeunah lantaran ku eueuh. Wayahna we ulah seueul teuing beuteung samian bari ngawangkong jeung si akinya. Ceuk nini rasti bari nuna piring dieusi sangu beunyeur meunang ngalapaan. Tah, kuning Agus, geus aya dahar nu sok ka dinya keureuyeuh. Da aki ge dikeresakeun make ku kurubukan beuteung sagala ieu teh. Ngarepotkeun pisan ini, cik Roni semunu era. Ngarepotkeun naon, barina ge dateung ngarepotkeun, sok kadinya lumayan, keun isuk masugan ini, boga milik deui. Oh, nyai sok kadinya Agus. Cik salakina nini rasti, bari teu sabar celebak ngadahar sang beunyeur. Kakara ge para mitra, sahuap, geus cacarita deui meni matak pikaseurieun. Hari panjana aki teh kejo wuduk bulu haget dihekak. Simana horeng incuna kejo ima. Kun bae itung-itung jadi anak hayam weh nu kakara dipegar kun. Pokna teh bari hahehe. Amuing-amuing eta aki-aki bongkok. Tayoh ka peotna sia make nyebutkeun itung-itung jadi anak hayam nu kakara megar sagala. Ditampik, ditelih, dipoyok, dilebok. Si bongkok sia. Temal nini rasti semukeuheul. Oh, hampur awe atuh nini, kami mau banyol. Saki geus kawilang untung kene. Nya, nyaneh kasebut nini-nini binangki, cacakan beunyeur bisa dikokolahkeun deuleuh.
Sokomo lamun benyur dicampuran ku bakatul kawasna badan kami teh ngadak-ngadak jadi donto. Cuk salakinan ini Rasti teu weleh ngal. Ngaheureuyan. Kana ieu si aki-aki kotok. Aki-aki kotok bongkok tayoh ka peotna sia. Kajuntuing da nyetel jeung nyaneh sia kami peot maneh lenyet. Kami lemong nyaneh lemong ari hees teu beda we ti balon papalenungan sia. Tak itu numabi Agus, aki-aki teu eueum teh ya. Tina panas beuteung, timulna panas tarang. Teman ini Rasti parigek diuk aneprok gigirin Roni. Tapi teu wudu keur salakinan ini Rasti teu weleh gede lohong. Agus, untung si Agus aya di dieu bari kasing hareupan ku aki. Da cacak sorangan bari ayana di nusuni, moal teu ngoceak temenan di deukeutan ku kelong wewe nu lepet susuna. Nu burung si aki-aki teu uyahan. Mending ngareken ka kelong wewe sia. Pat paduli teuing sia na make da lepet geda jeung kenyet geda sakieu buktina sia. Ayeuna Agus dipoyok di gila-gilas hotel baheula mah. Tong borok ka tembong buah harigu. Ku batur ge sakalieun samping nini rada jangkung ge meni kuat ngadilak pajarkeun teh cenah bising batur uruyeun. Tembal nini Rasti nimulkeun haneuteun. Silih gonyak silih poyok samalah Roni ge ngilungeuh kai. Aki. Aki teh bet katungkulkeun ku gogonyakan Agus. Ari ngawangkong teh ti tadi kene sedengar asa ngaran Agus aki janyaho. Si Agus teh sahanya kakasih jeung ti mana lembur matuh banjar kadang pamidangan ari kaduana tas ti mana jeung reka mana nulis seja. Tanya salakina nini Rasti kakarana lengteng perkara Roni. Nu harita keneh teh hese beleke Roni nerangkeun ngaran sorangan kalawan ngadadarkeun tina jalan-jalan tingkah ti panganyrekan. Roni ngadadarkeun lalampahanana disambung ku salakina nini Rasti nyarita deui. Baru kitu kayaan si Agus teh. Deuh tuing Agus panyana aki teh. Ya ka datangna ka ieu tempat teh rek kitu we ngadon balang sia atawa buburuh macul. Ari heug teh mapai-mapai nu jadi lancuk teh nya. Leres kitu pisan aki. Tema Roni bari melenguk tungkul. Ari sajabana ti kitu tadi si Agus nyabit-nyabit anu nguruskeun si Agus teh katelah ajengan daromi ti bungbulang teh teh. Leres aki nu ngarawatan abdi nalika dikantunkeun ku pun bapa dirawat di rumah sakit teh. Mama ajengan daromi ti bungbulang. Samali sareng pun lanceuk anu nuju di pelarian ku abdi ayeuna. Iyo Agus. Lamun si Agus percaya maka iman aki. Nuka sebut ajengan daromi teh benang disebutkeun urut asuhan aki atawa disebut murid aki. Samalah eyang nama urut babaturan ngangon muning baheula teh. Tapi sing teu percaya mah tanyakeun we ka sinini. Teu kitu ge di mana? Jaganing pageto si Agus kaditu deui cacaritakeun we ka jengan daromi. Bejakeun kitu salam baktos ti aki nu katelah aki supi urang geut tigorowong. Cik salah. Salakina nini Rasti ngajelaskeun ngaran sorangan nu katelah aki supi ti tigorowong. Jung deui ke aki teurek nanyakeun. Ari eta jalma nu nyangka ka Agus mawa adina teh urang mana cenah? Manawi tepangin emme harita teh. Lain sugan manusia kurang waras nyangka-nyangka teu bener kana teu maes teu meuleum. Tapi sakituna deui awal akhir pasti nampa panagihan amal sorangan tate. Cek nini Rasti ngilu cacarita bari ngareret ka aki supi nu keur harita teh cacarita oge. Astagfirullahalazim sugan kami teh jempe teh ngadedengekeun anu ngawangkong geuning anggur nuutan si aki-aki kotok bombok. Yeuh. Aki-aki geus tunuh mah geura ka pangkeng atuh lain malenguk kitu kawas haya hayam ku taon teh. Kami mah lain nunutan peupeureuman ari peke mah peureum nyaan. Kita geura kedengan ka dinya Agus bising kaseul ongko. Wayana di kasur buatan Ciawi ge nya sakieu buktina di aki mah. Hope ka dinya geura reureuhkeun isuk urang tuluykeun di ngawangkong anu panjang lebarnya. Cek aki supi terus nguniang nangtung sarta sup ka kamar. Atuh kitu deui para mitra Roni ngagoloyoh ngedeng. Di amparan samak saheulai samalah jeung saenyana Roni geus ngantuk.
Isukna kirawan cihaneut moyan Aki Supi jeung Roni geus ngawarangkong babakuna mah pisan keur Aki Supi talete nanyakeun kana permaksudan Roni. Daina kieu Aki terek tumanya sakali deui ka si Agus. Kitu oge ulah dianggap Aki cerewet bawel ngan hayang puguh keur diri Aki sorangan. Eta si Agus ku ayeuna rek terus ka mana? Naharek balik deui ka pangresa jeung Andaromi, naharek tutuluyan mapaikeun jadi lanceuk teh. Manawi Aki temahna kanggo abdi ngaraos ka pahung. Ari bade wangsul deui kumaha ka hiji tebih kaduanana asa teu kantenan wangsul bari teu hasil pamaksadan. Atuh pamili teraskeun lumampah teu acan kantenan pendak sareng pun lanceuk kumargi teu puguh dumukna. Upami lembur-lembur naon, desa-desa mana, kitu di upami kadayuh-dayuh anu mana Aki. Jawab Roni ngerasa bingung pipikiran. Hari cek pamikir Aki mau bari sugan siapa madegan jeung sinini, kalawan baris katambaku si Agus. Kumaha kitu Aki, tanya Roni si ganu kaget. Ayo nama kiwe Agus. Lamun sakira si Agus mata kapiran. Ngeuswe cicing heula di dieu, kahiji itung-itung reureuh, kadua bari ngadedengekeun sugan jeung sugan, isuk jagading pageto perkaraan nu jadi lanceuk Agus aya raratanana. Cek Aki Supi boga hate haat ka Roni nyarek ulah ka mana-mana. Duka atuh Aki, cek Roni kitu soteh ku bingung jeung era. Lain duka, nyarita wae satarabasna, teu kitu calukan heula atuh, sakeudeung sinini sina ka dieu. Mangaki ke urang sauran, cek Roni ngojengkang ka jero terus kebat ka dapur maksudna rek nyalukan Nini Rasti. Nini, punten diganggu heula sekedap, sanggam Aki dihaturan ka payun. Urek naon cina Agus? Tanya Nini Rasti bari ngaliuh. Duka tu Nini kirang terang, jawab Roni ukur sakitu bari ngaleos nyamperkeun deui Aki Supi. Aya perlu naon si Aki-Aki nyalukan cerewek deuleuh. Oh, dulu eta muni tuluk lewat sia. Muni kasar pisan nyarita deui sia mah Nini. Jeung deui lain aya naon ka dieu diukul sakeudeung. Kami aya bada mikeudeun. Pan tadi ge dina sungah rumah tangga antara salaki jeung pamajikan kudu aya kasaluyuan netelakeun urang runtut raut. Kasebut nage kacai jadi selewi, kadarat jadi salogak. Nepi kapakot rek itok teh bener-bener urang kudu rancut raut. Nah, urusanna nahaon atuh meni asara ruas teuing kami mah? Cik Nini Rasti gek biuk ngareneng jeung Aki Supi. Heuh, teu kudu ruas-ruas deuleuh Nini. Yo, ari teu boga dosa mah kami terek minta pandangan di anyeun, sugan jeung sugan sapama dengan jeung kami. Ari perkara si Agus teu kami teh sakira-kira permaksudan matak jadi kapahung atawa matak jadi kapiran mah leuwih ada cicing we ulah di dieu. Kahiji hitung-hitung reureuh, kaduana bari sugan jeung sugan isuk ding pagitu manggih raratan tina urusan lanceukna teh. Dicandet kitu sote lain kami hayang boga batur atawa hayang aya nu mantuan sakalieun boga gawe. Da kana barang gawe mah kabi ge. Kadulua keneh ngan ieu mah bakating kami teh bakat ku karunya. Malum alinea ngan jalma hirup teh komo bari teu puguh padumukanana sanajan diteteangan ge. Tapi ka sisi laut ge moalnya tepung. Da kitu ceuk pamikir kami teh. Tapi duka deuing deui. Aikeun ceuk pamikir anjeun mah naha sapagoreus henteu kari tersirah kumaha anjeun. Cek Aki Supi bari neuteup ka Nini Rasti. Para mitra sadaya, sabada Aki Supi ngadadarkeun. Aya patula patalina jeung urusan Roni teh atuh satelusna Nini Rasti ngajawab. Kuari pikeun kami mah Aki nyarek moal nitah moal kali tergantung kana pamikiran si Agus. Rek di dieu lah teu naon tong boro ukur sapoe dua poe sanajan rek salila nage ari sakira betaheun mah teu naon-naon.
Syukur-syukur ge betah di dieu jadi urang teu pati keung teuing cohagna mah aya bari sipaku kumaha kitu tah. Cik Nini Rasti nu harita sarua jeung pamadegan Aki Supi. Oh, caki tu Geuning Agus cek si Nini oge. Eta kira-kiranya pikiran si Agus kumaha eta? Aki Supi malik nanya Karoni. Aki, oge Nini, saupami Aki rawuh Nini tengah raos keabotan kalayan ayah kaweningan galih diri riweuh ku abdi ngahaturkeun unjuk rebu-rebu nuhun kalintang ngaraos bingana. Nyakitu mengah batin abdi oge ngaraos bingung anu sanes lumayan tina perkawis gaduh maksad. Bade milarian pun lancik anu tekan tenan di mana padumukanana. Tema Roni jadi ayah bungah dicanget ku Aki Supi jeung ku Nini Rasti. Hunya ieu nama geus we ceuk Nini ge geus we di dieu cipatan urang jadi kapiran. Kadar eta tina perkara dahareun kari kumaha milik urang we sarerea. Teu kitu ge asa piraku bisa geuy kasebut jalma hirup teu milik teu meunang milik-milikna acan mah. Conto diri Nini jeung si Aki kasebut geus sakieu ka kolotanana bari teu boga pakasaban. Dahar mah berkah we manggih bari sanajan deungeuna karo uyah oge. Cik Nini Rasti disambung ku Aki Supi. Oh nya Agus cicing we aduh ayeuna mah di dieu singjong jonjong-jonjong ulah boga pikiran itu rejeung ieu lantaran si Agus urusin anak jeung pamajikan can boga pirasa dirieun sorangan. Cek Aki Supi mungkas caritana ari Nini Rasti mah teu kungsi nyarita deui terus ka dapur. Aki Supi para mitra sanggeus tutas wawangkong juturun kaburuan. Samalah terus ngoreleng ka pipir nu maksudna rek ngencarkeun hayam dume harita panto kanangna can dibuka. Geus meunang kaputusan kitu ti Aki Supi jeung ti Nini Rasti mah. Batin Roni ngarasa gulijah teu keur mah ti tetadi keneh ngarasa bingung pilakueun. Ari ayeuna jalan kitu, puguh ninggang kana paribasa manggih cukang komo meuntas. Asa mobok manggih gorowong nu satuluyna pikeun Roni dina waktu ieu ngadon nganyrek di Aki Supi. Komo kitu Aki Supi nyaritakeun perkara ajengan Daromi urut muridna atuh tamah jadi gede hate. Poe datang poe rai poe ti poe kana poe beak minggu tutup bulan teu karasa nyerelekna waktu. Pajar kenceuk nu ngaranapan mah bakating ku betah-betahna hirup di alam dunya. Contona samode Roni ampir poho kanu dianjerkan tadi, kitu deui kanu jadi bapa jeung kanu jadi lanceuk. Kitu soteh ke Roni lain poho kana purwadaksina atawa dumeh boga deui anu ngarawatan tepi ka kiwari. Tapi kari saeutik gedena Roni geus neundeun jasa kanu ku jalan daek bunta bantu. Kana gawe nyunang-nyandang Aki Supi bari kawuluh. Nu dianyerkan nyaahin lantaran salila Roni ayah didinya teh tacan pernah nyun codeka. Nyun carekun samalah can kadenge papaseaan jeng batur salembur. Dina hiji waktu nincak kena poe ahad Roni menang pancen ti Aki Supi. Tayalian dititah mang nyarkun bako da puguh di lemur Aki Supi jauh kaka warung. Tongboro ayah panitah saukur mang melikun bako sok sanajan ayah panitah kasebut rada bangga atawa berat. Dimana teuing make nyebutkeun nyata hoream ari lain aya nu karasa dina badanna mah. Harita Roni ini ti imah Aki Supi bari mawa duit saketip mun maksudna tayalian rek meuli bako. Di satengahing perjalanan di tempat anu sunyi tur jauh kaditu jauh kadieu. Waktu Roni keur ngincit leumpang ngadadak eureun heula. Panon ngabagi reret ceuli teu sirikna rarancung dumeh kadenge sora awewe jejeritan menta tulung. Pangdenge sora awewe jejeritan. Gerendengna Roni bari ngadedengekeun ti mana jolna eta sora. Kojengkang Roni ngalengkah menang tilu kali ngalengkah reg eureun kojengkang ngalengkah deui beuki lila sora jejeritan asa beuki eces deukeut naker. Dikersakeun para mitra sadaya. Roni make ngareret kabeulah katuhu. Katingali daun tangkal paku oyag-oyagan atau gedig Roni nyampeurkeun bari teu boga rasa ringrang. Teu boga rasa gimir ceuk pikirna toptah badak toptah maung. Lantaran bisinya awewe nu diguna sika ku jalma jahat. Barang srog ka eta tempat sidikna keur nu disangka ku Roni teh henteu nyalahan.
Hiji awewe keur digugusur ku dua jalma lalaki marawa pakarang bedog gagaraplek dina cangkengna. Samalah nusa urang deui dedeganana jangkung badag jaba godeg matak serem rupa nu ganas pisan. Geus sidikitu mah teu ngalobakeun deui nu dipikir, jurelat troni nyalingker. Maksudna marek megat jajalaneun. Kajleng harita lumpat ka tengah jalan. Keke Kibaraya, kelanan sing sabar ye, kuring rek ngaganggu sakeudeung ka aranyeun. Cik Roni bari ngajega jajalaneun. Naon guna naon perlu sia, anika pipiluan kena urusan dengan kunyuk rawun sia. Pokna teh cik nusa urang kalah balik morongos. Ilain kuring pipiluan kena urusan gitu Kibaraya. Ngan kuring ngarasa curiga di tempat nusiki sarunina ngadenge awewe jejeritan. Silain teu perlu ngayakeun pertanyaan sagala ka dewek sia. Munur sia. Montong halangan jajalanan bising di batrik irung teh sia ku aing. Ari perkara munur mah teu kudu dijujurung Baraya, sanajan kuring ge bisa sorangan jeung eueuh hesena pira munur. Tapi samemeh kuring munur atawa ngajauhan ti Kibaraya, tetep kuring panasaran hayang nyaho duduk persoalanana nu jejeritan ieu. Cek Roni keukeuh peuteukeuh nanyakeun lantaran boga rasa curiga. Hoy ai. Kunyuk rawun rek dikitu rek dikieu sanajan rek dipencit kuriling ge teh halanganana deuleu. Bising hayang nyaho pangna ieu awewe digugusur ku dewek yakin kalawan nyata pamajikan dewek toloh heueur. Geus jieun nirca di salaki. Ngijing sila bengkok semah. Nu batak wajar ku dewek diwara. Gardi. Tema nu ditanya ku Roni sarta eta awewe gancang nyarita. Lain keta, lain salakina di dieu mah teu gableg salaki nu kieu ulesna. Kuring teu ngadon gacong dipargat ku ieu dua jalma jahat. Ceuk eta awewe. Untung ngabacot itu sia bising digablog ku aing. Hayu sia mandog sakalian. Ku aing rek diserinkeun ka bubuyut sia. Pokna teh teu jalma bari rek ngakitik beungeut awewe. Ngan teu kungsi bak lantaran Roni ngagentak muru bari nepak leungeun eta jalma. Kekekeke sabar Kibaraya kekeke. Cek Roni terus ngalengka. Barang diganggu ku Roni jero nyalukan baturna meni ngagorowo. Samad, surilam barinya bangusna da manusia panghalang teh. Cek eta jalma marentah ka baturna. Nu harita keneh kontan para mitra sadaya aya parentah kitu teh teu ngalobakeun miceun waktu ujug-ujug sabrut narajang bari peureup keker ngahiuk bangbaraan rek ngagempur beungeut Roni. Ngan edas matak deung deuleuh nu ningali meni sagilek Roni miceun gempuran. Plos peureup keker ukur mapag angin kilak. Balik bari diapus ku peureup anu kenca diaplus. Di emat rek ngabanting puhu celi. Lep sirah Roni ngalalep. Curelat luncat kabelah kenca. Kilek seak. Plek pelawah bubetu yang diketin. Aduh. Manusia. Cek pihak lawan rada ngager. Ngerejet para mitra sadaya. Pok di baturna lawan marentah nitah nigas bengit. Samad. Tigas kadinya bengeng si bugu teda. Sanajan bari eueuh parentah sedikit kitu. Pihak lawan geus niat rek nganiaya. Ngan serepet deh bedog dari pesat meninga gurilap tebeda ti kaca katojo batara surya. Sarta temicin waktu ada serepet seak bedog pihak lawan datang ti gigir. Meni asa linu nuninga linauge para mitra lamun ngeus teu mah meni asa keplas kena kena beheng sorangan. Tapi kironi siga nu leungit ka inggis ilang karempan. Dina ngahindarkeun pibah laeun teh siga nu enteng naker. Modar sia bangkawana. Cik pihak lawan ngeluarkan sorak pairantageun hate bari bedog tetap ngubeng sirahin Roni. Jeleng Roni loncat bari nembal. Bungkilkan kene si asu. Puguh watu seuneu amarah pihak lawan asa nguntab-nguntab. Dumeh serangan teu hasil samalah dijejeleh kusahanapeun make disebut asu segala rupa. Maksudna mah anjing mah permitra. Dong lugat legot sia bagu. Sapa bodoh sapa pinter bajingan sia. Tema Roni tamah cing-cing bari luncat. Kabeneran kareret pisan ku Roni baturna pihak lawan anu keur nyekelan leungeun awewe mesat bedog kawas rek ngabomohan. Dina kituna meni mata katari kulincahna gerakan Roni teu beda ti gerakan kidang kancana luncat. Sakilat bedog batur pihak lawan disikat ku suku belesur kaluhur temahna pihak lawan jadi bengong mata si meuteun. Barang geus kahandap kep ditewak ku Roni.
Turug-dug awewe nu tadina geus aya dina pibahyaeun teh dikusur ku Roni sina cicing tukanginana. Sor maju deui sia bajingan. Montong hiji-hiji bareng dua nana yang hareupan ka aing deuleu. Ceuk Roni kukubuk bari muter-muter bedog meunang ngarampas di pihak lawan. Sedang pihak lawan tiba tandaek ngayonan mah malah unur-unuran si ganumang sarmingsir kurang kawani. Ayo gera maju sia montong unur-unuran kitu. Ceuk Roni terus ngalengkah bari bedog dipuntir-puntir di barung ku sorot panon manco kadua lawan. Sedang pihak lawan batan ngayakeun perlawanan mating biribit lalumpatan meni teu sirik nanotog-notogkeun maneh. Bari nu saurang deui mah make jeung nyenyekel calana rek kaporosotan. Duh Kang, hatur nuhun pisan abdi dipangjaitkeun tina Raja Pati. Ceuk eta awewe ngadadak rupana getihan deui, teu kawas tadi sepak teu beda ti kapas. Sawangsulnya teu Nyai, sayak tos nama sanes abdi ngajahit tatana pinyalametkeun salira nu nyalametkeun angin pangeran. Abdi masa kadar cukang lantaran. Tema Roni meni wernah bari nyebutkeun ka eta awewe teh teu Nyai siga nu asa-asa nyebut. Leres Kang nu nyalametkeun angin pangeran. Namung sareatna nu nyalametkeun diri abdi teh Akang. Da upami teu aya Akang mah bari salira Akang teu kagungan haat ka abdi, pasti diri abdi jadi korban Kang. Keke, dupi teu Nyai teh nu ti mana bade lajeng ka mana deui? Tanya Roni sopanaker. Ari sakawitna mah bade ngiring gacong Kang, namung kabujeng patepang sareng jalmi nu tabeatna teu benten ti asu atanapi ti begu. Dupi ayeuna bade teras gacong atanapi bade mulih deui teu Nyai teh. Duh ka atuh Kang, ari bade wangsul deui ka rorompok ingis di pargat ku jalma nu teu dibieu tea. Jawab awewe siga nu bingung pilakueun. Hojanten bade teras ka mana tuh cenyai teh? Seupami Akang teu kaabotan kalayan rido manah mah bade ngiring we abdi teh ka Akang. Jawab eta awewe ngadon rek mimilu ka Roni. Ampun paralun cenyai, abdi mah kedah ngabantun salira mah anu kenging disebatkeun sanes muhrimna. Kuriak diri abdi entengna hejo punuk beratna nyangah dosa panginten. Kumaha upami parang mah aya nu nangenan salira ceu Nyai dibabantun ku abdi tada teuing geureuha ceu Nyai mun caroge ceu Nyai ngadakwa ka abdi. Tema Roni gede kas karisi. Da abdi mah Kang teu acan. Ceuk eta awewe asa-asa pok. Komo deui ceu Nyai teu acan dipirak mah? Sanes teu acan dipirak Kang, namung abdi mah teu gaduh. Oh, teu gaduh serat pirak pangintenya. Sanes Kang. Abdi mah bantun disumpah teu acan kagung gaduh pieun-pieun acan. Ceuk eta awewe satarabasna bari ngalieus ditumbu ku gelenyuna bibir. Ceu Nyai mah kelas dongeng. Ari ku jalmi nu bieu bade dicanak ngadon jejeritan, ari ayeuna ngadon bade ngiring ka abdi. Tema Roni siri koneng. Atuh da kunu tadi mah sieun Kang sareng make ngangken-ngangken abdi bojona sagala. Manawi sangem Akang oge ceu Nyai mah sama rodel pan tadi oge teu aya bentenna sami keneh pameget. Leres ari pameget teh mah Kang, namung itu mah pameget nu ahlakna kalakuanna teu benten ti sato. Ari abdi tanya Roni bari mencrong. Pami Akang jalmi leres mah nu kagungan dasar kamanusaan. Sangem ceu Nyai kagungan dugaan kitu soten buat teuing abdi teh langkung tinu bieu. Ah si Akang mah leres Kang. Abdi bade ngiring we ka Akang teu kitu jajapkeun atuh abdi ka rorompok. Kia tu teu Nyai. Saupami keukeuh peuteukeuh mah kalayan percanten ka abdi, insyaallah ku abdi dijajapkeun. Namung wayahna urang ka warung heula bade meser bako kangupun aki. Sakalina ti eta dina dijajapkeunana ku abdi ge moal tiasa dugi ka bumi margi bilih Ibu Rama teu Nyai kagungan sangkian awon ka abdi anu kenging disebatkeun anyar pinanggih tos kumawantun sasarengan. Tos kantenan anu sanes tatangga Nyai mah moal teu nyalaureukeun awon atanapi kagungan curiga kitu tah. Maklum teh atuh cariosan teh. Ceuk Roni gede karisi komo kitu anyar pinanggih. Teu sawios bade ka mana heula oge. Kang abdi mah bade ngiringan we. Temal eta awewe teu ragu-ragu deui terus nuturkeun ka Roni.
mitra anu mulia. Teka caturkeun di jalana, caturkeun Roni geus tepi ka tempat panganjerkanana nu kabeneran aki supi nyampah keur ngadaraweung di tepas jeung Nini Rasti. Di kajauhan keneh oge, Nini Rasti geus ningalieun yen Roni rentang-rentang didatang dibarengan ku hiji awewe. Aki, tingali geura itu ku anyeun. Itu si kunyang balik ti warung teh bebeunangan geuning. Cik Nini Rasti para wargi sadaya bari noel kana tak-tak aki supi. Unyakeun we atuh da adatna di budak bujang mah kumane ge baheula geuning karasa jaman keur ngora. Temal aki supi ukur sakitu. Heuh ari kitu teh mah aki. Nya si kujang kasebut semah geus nyangut lamun ngusup teh mah aki. Ngan kami mah ingis awewe nu boga salaki we atawa geus boga papacangan. Namun kanya hoan tema kuno hakna moal teu ngadalah temenan kadangkala urang kabawa goreng sasat anu kacicinganana. Oh, piraku di burung. Si kujang geus lain budak bolon jeung manehna oge boga kasieun. Mana sina si kujang ka asup budak buraong. Pandek asup budak buraong eta mah budak sakitu bageur. Temal aki supi tekungsi papanyangan lantaran Roni harita teh geus deukeut. Tuluy ka mana kunyang meni ngampleng ka warung teh? Tanya Nini Rasti. Miheul ananya bari ngarewet ka eta awewe. Manawi aya wagelan di jalan Nini, mangga ceu Nyai calik. Jawab Roni ngajakan unggah ka eta awewe. Mangga. Temalna bari kalacat unggah sarta munyungan ka Nini Rasti. Nini harita teh atuh narima sasalaman. Nepangkeun abdi rohmah. Pokna teh nyebut ngaran sorangan. Hatur nuhun nu geulis ditepangkeun sareng si Nini, mung hapunten we di dieu mah geuning kieu geulis. Abong kena patempanan di sisi leuweung, mangga ucu geulis caralik. Cek Nini Rasti bari ngamparkeun samak salancar. Aki damang, tanya Nyi Mojang meni sopanaker. Wah, teu ngadamel tamang aki mah demplon ngeureuyeuh nu kieu we keur ngadamel boboko sareng aseupan. Temal aki supi salah denge. Gancang disambut ku Nini Rasti. Lain nanyakeun nyeun tamang si aki, nanyakeun kumaha damang cenah sang menu geulis teh. Oy, hampura we ucu demplon. Malum ari geus kolot teh abong kena geus gaduh titel be, uninga geulis titel be. Duka tu aki naon hartosna titel be teh. Nyi Rohmah malik nanya bari teu weleh ngageuleunyu amis budi. Aidu disebat titel be teh nyaeta belikan sareng bonge. Jawab aki supi ditempas di ku Nini Rasti. Itamah ku boson. Oh, si eta mah pala bae bos-bosana matung diebrekeun teuing atuh Nini. Lantaran antara kami jeung anjeun teh sacekih we alias satalentu baru. Temal aki supi bari ditungtungan ku seuri ngahehe sarta neruskeun deui cacaritaanana. Aihuh, aki teh meuli ampir ka popohokeun. Rek tumanya ka si kujang teh, hongko ku si kujang teh, anggur ngabatem wae deui. Ari ieu si geulis teh ti mana kujang? Asa anyar pinanggih aki mah deui. Nah, lanceuk nu diteteangan teh ti barito. Nyanya kitu sode, maklum ae ari geus kolot mah. Teu sepi tina ka Inggris. Teu sudah tina ka hariwan cohagna masuk gede timuru. Eucik boh geura caritakeun ka aki ngarah aki henteu nimbulkeun tanda tanya. Hatur nuhun abdi ditaros ku aki, namun kanggo abdi moal tiasa ngawaler ti payun, langkung sae supados jelas taroskeun bae ka Ceu Nyai. Cik Roni ngareret ka Nyi Rohmah keur malenguk tungkul. Aya caritaan kitu ti Roni dibubuh aki supinanya, ti ragu-ragu deui darakdak ku Nyi Rohmah didadarkeun tina perkara manehna aya nu rek ngaguna sika nepi ka dibelaan ku Roni. Satuluyna disambung ku Roni anu matak namah-namah gede kapercayaan keur aki supi jeung keur Nini Rasti. Wah, urang mana jelema mana nunieun talajak kitu teh geulis? Tanya aki supi rada kaget. Tupi nu saurangna mah rada apal aki samali sok rajin sumping ka rorompok. Samali upami teu lepat mah tos aya kana 5 kali kabun bapa oge. Mun saurang deui mah nu ngawitan tarung sareng akang duka urang mana? Ujung-ujung kenal tepangnya namai harita. Jawab Rohmah saujratna. Atu aki supi rada ngarenyak dumeh ngadenge Roni kungsi tarung nanaon.
samalah tuluy nanyakeun ka Roni. Upang deung eta si Kujang teh ngadon tarung. Laras aki, jawab Roni singkat, ambuing ambuing eta si Kujang paingan ngambleng atuh. Lain ku kitu menilai berwawanin cacakan kasebut sema. Cek aki Supi di tema kuningi Rasti nilumang rewaskeun. Heueuh nyari si Kasep ku wawanianan. Mangkaning itu mah da duaan sedang si Kujang sorangan. Lamun tepi ka apes teh mah alah bari aya di setengahin jalan jauh ka ditu jauh ka dieu geus teu moal aya nu nulungan meureun. Yeuh jalu anaking lain nini ngaleutikan hate lain yeuh. Omat pingkeun mah ulah kitu saleuheung meueus lamun itu teu ngunak-ngunak atawa jadi arah-arahan. Narajang manehna boga rasa geuningan panasaran. Komo bari si Kujang aya nu ngabejakeun ka dieu. Moal teu ngarurug temenan ka dieu ulah-ulah si Aki jeung si Nini ka bawah tagimur. Omat jalu anaking. Urang mah kajeun disebut jelema ewehan atawa jelema borangan we tibatan wanian mah. Ceuk Nini Rasti omat-omatan. Oh aisyahnya nama kiyo Nini. Tembas Aki Supi ngarandeg heula di selang nyeuseup rokona. Pikeun sagabe jalma, boh lalaki boh awewe, elehan teuing urang teh ulah, wanian teuing sok sumawona. Pokona kudu gede kasobaran, ngan sobar eta, sanggemnya eta geninginan patatang oge saderekna pasukarna. Aya watesna, sobar teuing jelema teh goreng, seupama urang diperekpek di tekean nya ku batur. Cicing weda, kudu sobar tia malah anger ngahenin, kitu mah jelema ge lain. Geuning ceuk Bang Yaya ge sarua caritaan teh kitu. Jadi jelema mah wanian teuing ulah, komo bari reueus adigung-adiguna asa aing gagah rongkah teu deungeun. Teu pupuguh ngadon lanjang lihing neangan taning. Duharahuh neangan musuh, kudu ngingetkeun sakabeh jalma ka asup diri aki eueuh nu gagah rongkah. Eueuh nu sakti jeung eueuh nu kawasa. Sabab tadi ge gagah aya di pangeran, luhung aya di nu agung, sakti aya di Gusti, kitu tah. Ngan hanya akal di ieu teh waktuna beak aki teh aya ngobrol nu panjang lebar. Jauh ngobrol laki teh urang tuluykeun isuk we atunya. Mangga atuh para mitra sadaya, cek Aki Supi ge diteraskeun enjing dongeng mah ayeuna mah dugi ka dieu bae heula.